Ari mana kamari di mana lu lompatan? Justru orang teh kamari teh balik apel. Karek nepi gek diukna kursi. Nah ditinggali aya nu noong tina janina. Atau aing mampret lompat tak sieun salakina. Oh gitu ceritana. Heeh nya eta. Ari mana kamari kunaon eta? Siga dibeberik anjing eta. Lompat-lompatan gitu. Heeh sarua urang oge kamari balik apel. Kan pas ketika di mana pas noong tina janjala aya lalaki kan sieun sok salakina yang kese urang teh balik deui lompatan. Nah habis kitu nya. Anjing didinya apel ka saha coba. Wah, wah bawa ieu. Ya eta urang teh apel kamari teh Neng Eda nu di Cibureum teh. Nu panginol geuning kieu. Nah, kutu boga otak sieun mah. Bening anu noong na janela teh maneh. Eta teh kan urang teh sarua kadinya apa euy. Waduh gareh euy.